Ada teh. Saya ada cacing. Ya lama. Nau budaknya lukan indung nak itu. Ma weh. Lah naon si lain lain. Ah nyao. Kadia gara eh ya sora nu ngajelengeng. Sada sora raket. Bawa-bawa dulu eh. Moal kitu timba ka dia datang. Naon ah? Dengekeun di sia aya sora naon leuh. Ya lama. Tah, kadenge teu. Heeh. Sada kopi. Ah, tong bodor sih mun teu nyari. Oh, jadi ketahuan pacaran lagi sama si ayah tegak blek dodoloan. Oh, nah, yang syarikan goblok. Nya ah teuing ah. Ieu meureun bayi kurang gigi teh nu kieu. Lain kurang gigi kurang ajar. Lain bangsa naon ka nu kieu? Bisa jadi euy. Bangsa Kalijati meureun. Lain bangsa atau eta mah urang meureun. Lain ieu teh makhluk naon karario? Nyebut ka aing nyebut makhluk naon cenah? Alhamdulillah Gusti gede hate abdi ayeuna yeuh. Sugan teh dewek we dawalan nu goreng patut geuning aya nu leuwih euy. Bade ka mana nya? Dek neangan salon. Naon? Hayang dikeriting. Naon? Rasana teh jabrig meureun. Eta kadenge ku yeuh hayang dikeriting. Hayang diboroman buuk. Hayang mode ABG. Alah karunya deuleu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah atuh. Penak sareng sareng saagami. Leres salira agama Islam. Leres, leres kulan. Ai kitu. Ah rada teu percaya. Nah, maya Islam make iket. Ai nya mah agama Islam maneh teh kudu make jilbab. Pugu da awewe. Acung make gamis acung. Nya. Manya lalaki make gamis. Ya hooh. Gamis mah ku pakena ku awewe sok dipake nyeupah. Gamir atuh teh mah sia goblok. Nya. Gamir mah di mana urang dahar gede teuing, gamir sia dahar teh gemul. Jurig nu kajawa. Gemul heeh tamu atuh. Heeh. Gemul mah di dinya kareureun haniwung. Gemor, goblok. Sia. Ai gemor mah di mana urang boga permen teh teh digemor. Si goblok digemol. Gemol mah para gejualan. Mol atuh teh mah. Iya. Tanyakeun ah, tanyakeun ngaranna saha? Saha kakasih teh sih? Ngaran urang? Heeh. Wah, panjang. Raden Cecep Kutadireja Detnawati Nogleun Cakokonangan
Surya Dilaga Belekok Samidin Republik Indonesia di Sabang nepi ka Merauke suhu maksimum 35 derajat Celcius. Itu ceritanya. Aduh. Ngan tetangga uing ngalukana Cece. Cece. Cece Basoka. Alah. Bener agama Islam mana? Ya heeh. Sing hayu salat sok di mana mana? Lamun mana bener agama Islam? Mana salat sok di mana? Di gereja. Tapi heeh bener. Masjid belegung. Nya aing ge nyaho di masjid. Sia. Manehna nyebut heueuh geuning, maneh berarti manehna lain. Heuh manehna teh meureunan katulah. Agak lain katulah Katolik meureun sia teh. Maneh agama naon? Islam. Cing, lamun bener si leing agama Islam diuji ku dewek. Sok. Rukun Islam aya 5. Jeung meulaan le. Saya ditanya ge. Rukun Islam teh aya 5. Hiji syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 munga haji mun kawasa di jalanna. Akur yang manehnya genep dek mah. Ah lain Islam atuh. Nah iya agama sesat. Boa-boa maneh anu ngaku nabi paling akhir. Ah, Ahmad Syadet. Ya Ahmad Pegek Malaysia. Agama anu ngaku pang akhirna. Maka yang rukun Islam aya genep. Naon hiji-hiji nasya? Heuh syahadat, salat, zakat, puasa, 5 munga haji, mun kawasa di jalanna. Aya kagenep balik deui titik teh ka dieu. Narek ngajedog di ditu imah teu boga, baraya teu boga, balik deui. Hoohnya. Alah. Tong nyiksa maneh, maneh teh gawe teu boga di Arab, mending balik deui ka dieu di lembur urang. Balik deui ka imah di dieu, pansaur Nabi ge kitu, rumahku adalah surgaku. Tapi ho, oh nah atuh tercatatnya. Tapi da bener eta teh. Ai itu agama naon? Sarua Islam. Ai rukun Islam 7. Ai. Nah, jadi laliur. Kieu ai. Tapi balalender. Naon make 7 sia teh? Balikna, heeh, make kapal. Narek lempang ti tu, paeh atuh meureun tilalap di laut oge. Okay? Tapi aduh gusti. Pek, maneh dek ngomong naon balik di Arab teh da kudu numpak kapal. Da lempang mah meureun urang teh moal nepi-nepi. Sok. Saralah tapi bener euy. Waduh bener tauhid ye jelema ye. Tauhid, tauhid jeuna. Bisa jadi ye jelema teh geus nganyang ka pe pageto. Aing mah lain geus pe pageto deui geus nganyang ka lioban. Paingan bana radia. Aduh. Lamun kitu wae tiasa panginten dalapan.
naon rukun Islam teh tonggaluihan dengan 177-na. Oh, ada gening da lima, gening asli nama. Tapi di leuwihan kumana jadi bener oge okay, eta. Jadi bener oge. Tah ieu jelema nu lumpuh Yuni nya geus ieu. Nya. Anu luak leo pamadeganana geuning, henteu istiqomah. Aduh, bener oi. Nya. Aye ka dalapan cing siling naon? Dahar. Pet. Sabab lamun urang teu dahar da pae atuh. Sok dek bisa numpak kapal kumaha urang lamun teu dahar. Lang layoseun meureun urang teu ngaja papang. Salapan. Naon? Nginum. Naha lamun geus dahar teh kudu melang na ti koro. Tapi heueuh eta aduh ampun. Sepuluh naon sare sok narek nyaring wae urang teh sabab aya beurang aya peuting ban tap jaku kitu nama kubalalan narek tapi salah ieu. Ayo mana rek nama handai 11 nah. Nyaring menya sare wae tuh dah bener pisan. Aduh agama naon ya jelema ya duh ya kaharti tauhid na euy duh kada kerta kaharti cenah 12 naon jeung ngising nah hadek dahar wae ngeun goblok ya.